Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Tepangkeun, wasta pun Sintia Rizka Dewi, wawakil ti kelas 12 MIPA 6. Tukeran ieu sajak yasana Ius Rusiana. Tukeran ieu sajak ku salembar simut atawa samak sahelai. Heug rungkupkeun ka barudak nu teu kaburu heuay. Pating goleprak dina trotoar. Tukeran ieu sajak ku beas wuluh atawa heucak. Heug sidekahkeun ka nu haropak anu marangkuk di saung atawa kolong sasak. Tukeran ieu sajak ku sababaraha siki pelor. Heug tembakkeun kana genggerong koruptor manipulator cing enya kalojor. Tukeran ieu sajak ku bebetian tina kolbu anu ridho keur nyembor anu balangsak. Lamun teu kitu saat Ciliwung 18 Juli 1866. Hatur nuhun.